Mama Ajengan Torfi rahmatullah alaih murid ama Eyang Cibaduyut keur budak keneh saurna masih keneh make calana pokek keur main bola keur diajar jurus di Mama Ajengan Dulhami Cigonewa baheula soal apa ari di Cigonewa tuh kumpul pang aya pangaosan tablik akbar mun ayeuna anu harita diantos-antos ngaos teh diantawisna nyaeta Mama Eyang Amin Cigonewah Raka Eyang Perbu Cigonewah Ramana Eyang Ama Cijerah lajeng Ama Eyang Cibabat aya Ama Eyang Cibaduyut aya ulama-ulama luhung Ama Perbu Cigonewah aya jelema ribuan para ulama para kiai hadir di dinya. Sadayana patuduh-tuduh pada ngaos teh. Datu ulama unggul. Ari Eyang Amin sorapa. Anjina teh. Benung. Henteu poek wae. Ajengan eueuh-eueuh nyarios. Henteu poek wae. Ajeng anjina bari ngaleos sora Eyang Amin. Kitu-kitu wae. Biar lagi ngomong. Menihara rese. Sorana teh leos. Aduh siun sadayana. Siun sadayana, penuh Eyang Amin, penuh. Akhirna kumaha, ya akhirna nu ngambil keputusan anu harita nangtos kente ama Eyang Cibaduyut. Sora ama Cibaduyut, teang si Tarfi. Macam Tarfi ke budak, mana jadi ayar jurus. Si Popolokot kena ku kesang. Di Cibaduyut teh, ama ajangan Tarfi mah. 2 tahun teh teu ngaji, teu meunang ngaji, gawe main bola, diantep ku Ama Cibaduyut. Diantep. Sugan diteang, sugan dipiwara ngaos, teu ngaos. Geus aja ngaji, teu ngaji. Ieu nu disaur teh lain santri, lain lurah santri. Nu tukang ngaji, nyaeta nu tukang main bola. Anjeuna keur diajar jurus di ajeuna Mama Ajengan Dulhami. Teh Cigonewa. Teh si Tarfi. Ya atuh keur make calana sakieu. Ka malem budak atuh. Saur Ama teh. Wulu. Wulu. Make sarung. Make sarung. Pakaian-pakaian nya bolor nya tos diajar jurus atuh. Ya. Lain pakaian santri atuhnya. Ya, pakai sarung. Selama teh naik kadinya kana panggung. Heut ngomong. Eta siga nu dihipnotis, hipnotiseun teh. Heuh budak bolong kudu naik kana panggung aya nu ngupingkeun para ulama. Lain hiji dua, rebu. Gerebek. Teu ngaji-ngaji acak. Teu nyaho ilmu nahu, teu nyaho ilmu sorot. Di antepan kok. Naik dina panggung. Ngomong sorna teh. Sararea oge atuh kaget sararuge. Heueuh nu kudu dadawuh ngaos dina panggung lain kiai, lain ulama. Lain santri-santri acan gitu. Eta Ama mampu sesenah ke masjid tidinya di caket panggung Ama mampu setadinya dekul teh eta Mama Ajengan Torfi pok ngaos nyarahan ngejelaskan maknana kosidah burda dina amin tazakur rijironim bizi salami makijeng dinahuan disoropan dimantekan dimaanian dibayanan dibadea make keterangan Quran jeng hadis rekep kawal-kawal ulama ieu budak bolon berpika ngegegerkeun kebeh para ulama geger ajengan
Alah gitu-gitu wae mah moal bisaeun ngomong kitu teh moal. Moal bisaeun. Dugi ka Mama Ajeng Abdul Hamid, guruna, guru jurus ya, ajang terapi. Dugi ka nyuhunkeun hapunten ka Mama Ajeng. Ya. Hampura euy kami. Hampura kami teu sangka euy geuning maneh teh bisa ngaji. Nadar kami, nadar. Mun boga anak disunatan hayang dipangajikeun. Banya. Tapi kan nadar. Da eta cenah saking eta. Masya Allah ngagetkeunana eta ngaosna Mama Ajeng Antor. Dugi ka jelema pasedek-sedek eta panggungna teh mun penek panggungna teh ngamuk kai-kai balok teh. Panggungna teh kitu dieusian ku jelema nepi ka ngadorok dok. Runtuh tah. Tuh. Kikir. Aye ama teh nya tos sababaraha jam naos teh ama teh wah geus ramena luar biasa. Ama teh kaluar teh di masjid teh sore ama teh geus. Geus ama cibaduyut. Geus cukup sakitu ge. Lajeng weh jepe lungsur deui. Tos kitu. Mama Ajeng tapi disambut ku ama. Euy, bisi ilaing ke aya nu nitah deui ngaji. Ke kudu diajar euy. Seru aja tuh. Kudu diajar. Mama aja ngantor, Fi ngawitan palai tiasa ngaos teh karena harita. Sieun dititah deui. Haji. Tadi nama boro-boro hayang haji, teu kabita ku ngaji, heuh. 2 tahun teh boro-boro hayang haji main bola. Jeung dikeresakeun ku amat teh antepan weh. Begitu ama manggil ajeunana sasaulan kitu. Karakter pancing. Heuh aing. Hayang bisa ngaji. Hayang nuhunkeun ka ama. Hayang teh saya. Heuh eta we anu waktu dina panggung teh ngaji eta heula. Tuh, bisa ditanya eta deui. Tah. Dipangnyeratkeun ku ama. Maknana sarahna penjelasanana eta qosidah burdah. Malah takriran-takriranana dipangnyeratkeun ku ama sina ditalar. Ceuk maanina, ceuk badehna, ceuk mantekna, ceuk keterangan Qur'ana, hadisna, kaol-kaol ulama, pek talar. Sehiji bet nate. Teng teh cenah kengeng 3 taun ngaji teh eta we nalar nu dikeng ama. Meunang 3 taun beurang peuting ditalar kabehanana nepi ka ngolotok, nepi ka ngaos qosidah burdah teh bisa dipunurkeun. Bebek korban hadis nah kita dah malu mendipangian kena tu menang nalarnya gagah tewe gagah kejeng mantek maani bayan segala rupa tu 3 tahun kemudian Mama Ajengan Abah Abdul Hamid juga lewat ya nyepitan puterana panadaran teh akhirnya rame atau di juga lewat di mana mana tu. Ieu ajengan tuh alit murang kalih kene ieu tuh jantor pit bade ngaos deui wah reket deui jelema tuh ti heula ge geus siga kitu kada komo meureunnya nah cerita do pae ibu jelema adih oh. Hayang dipangaoskeun deui cigana ti heula sareng Majid Muhammad. Nya we kabeneran. Kabeneran nu diaji teh eta, geuning nya nu dititah teh eta deui kitu. Akhirna der naos. Kakarak meunang meureun 3 betan eta qosidah burdah. Mama Ajeng Abdul Hamid, Abdul Hamid kalacat kana panggung. Dijiwir. Wajangan terpi dialungkeun tina panggung kaluar dijiwir. Dialung geus ganeng sia sareng Mama Ajeng Abdul Hamid. Aing ge bisa kitu mas. Panyate sia nu ngomong teh nanti sia.
Kapan? Kapan? Hanya siap aja dong. Kapan? Gitu, ya. Nah gitu. Bisa mukakeun hijab nepi ka jelema ngarti, bisa ngaji. Bukakeun ngan ditutupan deui, gitu kan. Ari meunang sorangan mah meunang 3 taun teu payu tah. Ari kuali mah dibukakeun hijab.